Semar-semar yawinang nong semar kuncung pakuningan. Semar sanak danak guling siti bentar kang puang putra mangaya kaayaan di padepokan tumaritis istu nucuti setingin lali purana sadaya samit aya lurah Semar Badramaya sami suan kapanawa pairin kuno sanesna udawala nawaga nuju lengah Astra Jingga di padepokan tumaritis anangin dina angah unguhna Astra Jingga istu benten tisasari lir jama anu ilang elingan Astra Jingga anak Badramaya dulur-dulur. Heeh. Dancing beres dia. Situ. Aing mah di dunya. Pagawean nu matak nu gemakeun kana hate. Nah, aku tahun gitu. Lain jalma-jalma di dunya sok sering rumahuh lantaran hirup. Padahal ieu salah gede kacida. Salahna kan? Lamun jalma rumahuh di alam dunia lantaran hirup sawajeng teu percaya kana kadar jeung takdir. Iya. Sabab hirup manusia diatur kunu kawasa boh rejeki atawa milik. Itu. Boh bagja sumawana cilaka. Jadi kabeh geus aya gurat. Sok sering jelema nitenan aya gurat dina leungeun. Nah, itu. Lebah gurat. Tapi lamun leungeunna bengkok eta guratna ge bengkok. Bengkok mah. Iya. Iya. Jadi du masyarakat eta. Lah dugi ka ceuleuk kitu geuning nya. Lah ceuleuk. Percaya sebab nurutkeun paningal batin dewe. Waduh. Aina dewek geus kana soal batin bisi ilang teu percaya. Aya reboes. Batin nya eta mah. Aya boes-boesna. Waduh. Cek budak ayeuna mah otentik. Gitu. Leuwih ti kitu bisa menerpong jiwa kalian. Hayang naon diri maneh? Hayang kumaha maneh? Hayang menang pituduh naon maneh? Hayang menyan anu kumaha maneh? Batang katempona hirup maneh aya katempo ku dewek balangsak jeung balangsak. Dah, coba ilang ka dia teh ngaran saya teh budak nu kengkong dah. Beng, weh. Coba kurdi ka dia dah. Naon? Coba nempel leungeun heula leungeun. Leungeun dah sok tabrakeun dah. Tabrakeun? Dah. Dah. Jadi naon kena coba? Ieu alus budak ieu. Leg gede ka daek. Rajin budak. Rajin budakna sakala dicabak ieu. Kandog-nog gebo dicabak. Ieu budak sakala dicabak ieu. Hade ieu. Eueuh ka daek. Iya buka anak kasih genepnya. Oh, benar tapi benar ya. Paeh dua. Paeh dua kali opat. Eta dua deui engke paeh. Jadi aya deui. Nya ieu budak kungsi dijejeknya. Heh. Ieu budak dijejek ieu ku pamajikan kungsi ya. Salah naon? Bae soalan karet. Heh, ieu budak dijejekna ku pasoalan karet. Ya. Ada ya. Tak akhirnya usaha mana? Nah, maju. Maju. Nah.
Lamun maneh hayang maju, maneh kudu ngabeca. Maju. Benar tak? Ulah dagang naon-naon, ngabeca. Maju maneh ke mana wae? Maju. Mun hayang maju. Iya. Lamun maneh hayang panjang dina usaha, hayang manjang. Ya panjang, manjang. Maneh wayahna kudu dagang tamang. Atawa dagang benang. Benang tapi naik deh. Manjang nih. Dah lamun maneh hayang leueur-leueur. Maneh kudu dagang belut. Iya. Jadi syaratnya ya, terek minta duit. Enteng. Enteng ya, ya. Enteng. Coba lantaran percaya mana di kantong bukan disuruh duit ya. Nah, saya nangis lah. Ulah ngabohong nih nanti. Sebenarnya ho duit mana nu ada di kantong mual lewih di tilu talen. Iya oke, ladang nama. Atau sesa nama. Fungsi po iya beca mana bitu 12 kali. Aduh. Ya gitu. Ya, ya nurutkeun paningal batinnya. Abah. Iya, Arma teh saya majuna. EM. Ti mama eta. Tah ayeuna cenah maneh ka dieu nung. Nah, ya nung ya. Ya, budak beda satia ngan rada sulit ya. Teketegna ya. Tekaupan emang naik bener. Iya budak tekaupan ya. Tekaup nampak saya sajen. Iya. Iya budak tekaup. Hei. Mana? Oke, iya pemujikan. Mana duanya nung? Wah, nu hiji anyar ngajuru. Ah benar. Nah, iya mana? Eta mitoha ulah dikeroyah nung. Wah. Itu dah. Jadi mitoha lengo. Dahuan lengo. Lancip nih, jadi mesok jeng lancip nih sekalian. Dah, eta nu, eta berdosa. Nurutkeun eta kitab perimbun. Anu ayat di tanah kidulan. Hebat ya, dukun ya. Malah nurutkeun caturangga umur mana? Umur 14 poe deui. Tetapi lamun hayang panjang umur maneh. Nah, panjang loh. Maneh kudu meuli tambang 12 rol. Eta tambang ditali-talikeun jeung meuli siki asem. Eta siki asem ditalian ku tambang nu sagede cingir terus dituntun. Dah siki asem. Kias. Ngan lempang ulah maju maneh kudu mundur. Waduh. Tambangna digegel. Tah, lempangna mundur bari ngarengkeneh. Tah, bari nyerimpi. Bangga ieu masyarakatna ieu. Jeung digelung kudu. Wah. Sebab lamun digelung eta maneh bakal pahili. Wah, digareup lagi. Jeung not. Ieu nu. Jeung kirta gerak. Kirta ieu. Ah, eta mah embung ah. Sieun. Ilmu sih masalah. Sieun kawalat euing. Soalna eta tirta nya. Mana kitu? Kungsi pasea sih. Eh? Warisan? Non. Lain. Lain merebutkan warisan. Ngan ieu Tirta pamajikanana eueuh kepercayaan. Ka Tirta. Hen? Na kumaha kitu? Lantaran kapangi surat tina kantong. Anu mertelakeun ieu surat di awewe. Dah. Padahal anu kurang ajarna. Iya ayah tukang kenang, Raja Sohid. Waduh. Iya memang manehna ingin menghancurkan kehidupan-kehidupan jasmani jeung rohani. Waduh. Anu aya dina batin nu menjelut. Iya. Heng. Sebabna karena manehna sering ngamuk pamajikanna demi cinta. Waduh. Terhadap undang-undang di dalam rumah tangga. Maksudnya jangan sampailah Akang Tirta kepada orang yang lain. Mending Adina. Dah ya, dah ya. Undang-undang ya. Dina undang-undang perbuhunan supaya usaha nate babarengan. Ngumpul dina harti
Naon anu kudu ulah toja ieu? Sebab moal saperti nu da jeung mitoha. Wah. Iya. Nah. Iya. Eta saya nu lindu-lindu. Oh, Oman, Oman cepetan ka dieu, Oman. Oh, ieu mah pibongaran atuh. Ah, ieu Oman bener. Beda yeuh. Beda coba nempol leungeunna. Oman ieu hade ieu guratna. Pernah diudag-udag polisi. Wah. Lantaran eta manehanana motor-motor anu eueuh mesinan jalanna ka tengah. Wah, mabal wae. Mangkaning teu make peneng. Nah ieu. Mana ka mana-mana ge skuter. Tapi ya jelema pibeungharan. Beda aya urat pibeungharan tur bakal boga pangkat luhur. Tuh. Den. Tina maling. Wah. Iya. Ya ulat emas jadi goreng ya. Eta emasna emasmu emas ieu sih. Mas sinten. Wah. Buas jalan. Tah mun ieu nu batik hideung. Hebat ieu. Cup. Kalem. Ieu sora nu dipake sora Bahtalim. Hebat tuh. Ieu lamun jadi dalan-dalan kalunglungan ngaranna. Rupana oge sarua sabab ieu beungeutna mirip jeung orai kadut. Tah. Pamajikanana encah. Ieu nurup cupu ngaran encah, encup. Encah, encup. Tah encah, encup anakna si encop. Tah ieu. Cupu ieu nya. Jadi teu bisa manehanna mungkir deui. Tunggu dibejakeun geus aya dina pesa. Pokona gampang kana jauh nu deukeut mah nyahoe kabeh. Ya kitu. Jadi martelakeun sifat teh. Iya budak ieu urang pasir cabe. Ah iya budak ieu leutik-leutik. Jadi Neng, ieu budak leutik-leutik ieu budak ieu leutik-leutik ieu budak ieu rasaan ye. Paling didagorkeun ye. Ya Pak. Ya Neng. Neng wah oh Ijah Hadijah nya. Anu? Neng anu paneng duaan. Oh iya Ijah Hadijah ieu. Waduh Neng sinen nya. Kungsi Neng nyinen di langit. Wah. Ya. Nyinen geledeg. Anu kasebut Mak Ijah nya Neng. Kungsi da akang meuli kaset. Eh. Kasetnya teh. Kaset. Heh. Kaset. Nya anu disada. Nya. Teh jadi Neng menang ya. Neng kudu dagang. Neng kudu dagang borok. Ya. Nya. Teh. Jadi Bang bejakeun ka sarerea nu aya di sakuliah dunya. Bisi aya pangabutuh dina soal-soal pituduh hirup datang wae bejakeun ka mama. Ulah nyebut cupa-cepot ge bisi kawalat nya. Mama. Mama. Ieu nu katelah Mama Wekling. Mama Wekling. Nah, eh Sahija. Wah, ka saurang deheut ka deheut. Sohid hana cara kak data sak dalapan jeng hiji salapan. Salapan di mistik jadi genep. Genep Sri Lunguh Dunya Lara Pati Sri. Jadi Sohid kungsi boga kabogoh ngaran si Sri. Nyahid. Ya, aing boga sing pas ya. Jadi Sohid boga sifat bongkok. Nah, iya ngelebah bongkok. Bongkok, nak iya. Iya, ente nges gede. Ini di mana geus kolot, mana? Mual cekawas ibu Haji anu dirawa kuda. Iya. Nah, sebab nama telakan sifat-sifat anu kudu ngajadi Sohid gitu di dalam umbul-umbul. Dina tahun 84 Sohid bakal jadi raja. Waduh, hebat. Dar raja singa. Ai. Siapa yang geus nuduhkeun kana gejala-gejala ti ayeuna? Hang jadi bulat kana kak. Perlu dikeleh kumaha tah? Ieu aya keleh nih. Gampang. Syaratna kudu mencit pemajikan nu kolot. Waduh. Getihna diinum. Dibawa saparo disangakeun ka Nyai. Ya si ayah kembura we euy tah. Aing. Neh. Eh? Naon?
Jadi pang bajakannya ka dulur-dulur maraneh tukur mere duit gitu. Mana mah? Ya, pokoknya mah. Ya. Hei. Penting datang ke mama. Ke mama datang kan boy. Mama Wekling Sohor. Ya. Jadi ngaran teh dewek diganti tina Astra Jinga alias Ceprot alias Guru Bug. Kulen tren dewek aya nang geus boga pituduh-pituduh batin digentos jadi Mama Wekling. Ulang ngece bahaya. Sebab lamun si kuding ngece kaing saciduh metu socak nyata aing aing. Berbahaya. Cita aing gepeng, gepeng. Ya. Bisa bercilakan. Iya nu macur Wekling. Mama. Ayo gareng buru-buru orang balik. Mejakeun ka mah da bapa mah di nagara keneh cenah. Geus sia we teh heula atuh. Dah. Da bugu aing mah asa ku haream balik teh. Gancang ih gening itu si Aka. Ah kabeneran kawan naon di mah? Aka. Aka. Tah, barudak. Ieu budak nu disebut budak calutak. Ieu umurna moal panjang. Tuh. 12 poe di ukuranan goeng. Ieu. Ieu budak songong, belengong, lukak, lanyap. Dasar ieu turunan anak tadina. Turunan anu mawa mah. Turunan tukang goong. Ieu. Naon? Oh, pa gabug. Nu tara boga anak seumur-umur. Gampang lamun hayang boga anak. Nah, ubarna mawa nog hayam opat. Nu hiji kaluhurkeun, nu hiji dikubur. Anu awewena, ayeuna wena. Anu dua deui? Nya. Anu hiji diinum ku pamajikan, anu hiji diinum ku urang. Geus kitu heug urang ngahiji. Insyaallah bakal boga anak. Oh, antum. Yeun bebodoan ye. Jangan sih masih gana ya. Entong dia nonggun, iya bener ya. Opat nog hayam. Nuhiji picen ke luhur. Nuhiji picen ke hanap. Nuhiji kudu diinum ke urang. Dilok-lok, atah-atah. Jeng cangkang-cangkangnya dikeremus. Dan nuhiji deh kupa majikan. Terus petingnya urang nuhiji. Ya gitu. Mun hayang boga anak. Lamun hayang jadi ke adi betul. Sebab naon? Najan bajing kumah-kumah ge beda kelet. Nih. 100 kali disebutkan bager-bager-bager, tapi eta batin tetep geuleuh cecep ka pamajikan. Hayang ngahiji laksana ciptaning ati. Aduh, kana geulis ka wanti-wanti. Ah, eta kumaha badukun? Anu geus ngait dina ati sanubari. Dukun sigana ya. Nu hayang ngulain manehna tapi aing dukun. Hei, caha. Wah, supir pajak komara. Manehna ke riweuh wae. Lantaran manehna riweuhna mertilakeun sifat tidak ada keseimbangan antara batin-batin. Buhan hayang ka adina. Nyaan euy. Eueuh wae kangeunah teh. Lain aka ya kumaha diurang eueuh naon-naon. Kadieu maneh da bala. Cing sopan si hirup. Aing geus lain Astra Jingga deui. Tapi sia kaing kudu nyebut mama. Yaing mama Wekling. Tuh. Eh dia maneh. Eh tah jelema mah nya. Sakala rupa ge jalma mah nu overacting mah. Geus moal matak ngajadi sampurna hirup di alam dunya dumasarkana teu boga ilmu ngaku-ngaku model kitu. Rek di mana benerna meureun paling nyeloba nu nyebut gelo. Pan goreng. Hah? Nah, jangan bari jeung usapan kudu make pikiran hirup mah. Bek. Nah, jangan kumaha-kumaha ge. Naon sababna? Pikir kumana? Ulah kawas hayam. Nah, gitu. Iya. Pikir we. Jalma mah kudu mikirkeun hayam kumaha engke. Tapi manusia kudu boga sifat engke kumaha. Tuh. Ayeuna ulah jalma nipu ku jalan ilmu nu model kitu bari jeung eueuh hartina. Rek naon sia mangkir ka aing sapi? Aya pembahasanana ieu. Itu geuning ganda.
Iya budak 12 poe umurnya. Ya 12 poe we umurna. Make ngaku-ngaku sia dukun segala rupa. Tes ieu dukun jadi tes ieu. Hayangnya hoko yang dites. Girang ieu dukun ieu. Sia. Poe aya sabar hiji. Sok. Loba. Poe sampe. Poe opak. Poe pare. Lain eta burung. Naon teh mun geus lain? Ayeuna poe aya sabaraha hiji? Loba. Lamun rek nurutkeun poe Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumaah aya 7. Lamun rek nurutkeun popoyan loba, poe baju, poe popok, poe calana anu aya hideungan. Poe calana anu aya geuneukan. Pokona mah tuman aye nu mun dalaki lamun diantep. Naon sababna bakal nerekap sih? Kudu diwarah. Tau yakin ka jalma-jalma anu teu berpendidikan, anu masih kena percaya kana soal mistik. Anu percaya kana soal anu kitu, jadi ya jalma bakal kabawa sakaba-sakaba. Sakaba-kaba. Naon? Sakaba-sakaba. Nya. Sebab mungu urang lembur, loba kene anu masih kene percaya kena kecap angker jeung pang bebodo jama kubasa. Iya. Malah sekurang-kurang jama nu ngaku werusa durung winara bari jeung kosong elmuna ari kanu eusi onaman. Ngan ieu jama nu usaha hayang untung bari enteng ngaku bari jeung ngajual elmu ngaderak di sisi jalan. Nah. Iya. Komo lamun barejeng ngabobodo ngajual kode jeung nomer. Iya. Anu jelas nipu ka jalma-jalma anu memang dina mangsa harita keur keranjingan ku hal eta. Iya, Jang Oman. Aya kasempetan geura. Jadi aya kasempetan keur kasempitan. Iya, aya kasempetan mangsa kasempitan. Sawa pikir ku Jang Ukat. Iya. Nah, gitu kan? Hah? Nah, gitu. Ente. Iya. Soalnya lain naon-naon. Urang pan kudu mikirkeun kana keselamatan jiwa. Waduh. Iya, saatik lobana urang kudu berpartisipasi jeung kahidupan makhluk-makhluk di dunya jeung di bulan. Coba pikir, lamun ayang mangkluk model kieu dagang carita bari jeung ngabohong bari dabol eueuh buktina pan balang saksarerea. Tapi rek dicoba ku aing sah tadi nu geus ditorah. Eh kadayana. Hah? Kadayana. Ari nu umur kumaha cenah? 14 poe. 14 poe pan eta nyanya kawanan pangeran. Sedengkeun jodoh pati bagja cilaka lain urusan manusia. Anging diatur ku nu kawasa. Manusia darma ngalakonan hirup. Nah, abet kudu percaya kana pituduh soal umur. Percaya we kana agungna pangeran. Nyai? Ulah umut kalinuan, ulah gedag kaanginan. Ini. Jadi jelas nama, keur akang lain teu percaya ka jalma nu boga ilmu model kitu. Tapi dicoba paing. Aing teh tukang coba ka dukun mah. Kenyataan ya. Hari nyata memang suatu keuntungan. Nya. Keur urang. Nya, sia batuk-batuk olo-olo. Nya, ho, sia. Nah, merentas ditorah nya, Oman. Hah? Nya. Tah iya. Ditorah duit beak panyakit teh cager. Iya. Bengek ludas cenah. Eta nyata mah. Eta nu nyata mah. Jualan Jawaba. Hah? Jadi du masyarakatna hal eta ai. Ya atuh. Saksian ku sadaya. Oh. Ya. Bakana saksian ya. Ini sebenarnya duit mana? Tego. Hah? Tego. Tego. Rancangan tego aja nah. Hah, syukur teu naon-naon ari rancangan tego mah cager mah. Ag.
Tadi enggak kan? Kami ke jelek payo. Naon? Padahal Bang Acagor jeung. Penyakit? Iya. Tah ieu penyakit anu timbul tina gawe capek lantaran sasapedahan wae. Ieu mah nyata bener. Si Akang mah lain jeung. Naon cenah? Lain kitu. Kumaha cenah? Loba teh diudag-udag cenah. Diudag-udag. Nyapan beda, henteu, henteu jauh. Polisi ngudag-ngudag oman lantaran sapeda. Aka nyebutkeun sapeda. Jadi jelas kedua-duanya ke bersamaan. Dirinya ayah bener na. Itu soal duit ya kan keelehan. Kumahanya? Keelehan duit na. Kumaha gitu? Beat. Terus sana? Jadi akang tadi dicokot kabeh? Iya kumamawungan. Nah akibat bodoh orang. Justru manusia kudu berpendidikan. Ulah nabi kabeunang kabobodo ku manusia nu model kitu. Apan geuning dina iklan ge. Teliti sebelum membeli. Inilah, itulah, nini-nini teh kebutuhan kana ulah. Pinta ge teh keur meuli syarat cenah kan? Syarat cenah nya? Iya. Yang ka hotel. Wong ngedan. Kadia kulan kidukun. Eh naon nyebutna? Mama ka dia. Oh, kitu atuh. Jadi, ayeuna naon maneh pangna datang ka dewek ka dia? Naon anu perlu ditanyakeun kudu di maneh ka dewek? Lah. Boro-boro sipating soal kahirupan dirinya di akhirat kaayaan diri maneh dewek geus nyaho. Maneh bakal diasupkeun digembrusukeun ka neraka. Ada kawah. Kada kawah candra di muka. Coba cai. Supaya dibuat dulu. Nah, penting mertewakan sifat. Nyeun, anu kudu ngajadikeun. Cari. Dukun aus ya. Dah, jadi ayeuna maneh pangna datang ayeuna naon? Kia amaya. Numawi abdi ngeresakeun dongkap ka salira panjenengan. Wireh abdi teh aya kararepot ka jantenan di satengahing marga sompana. Marga kuarane calan, sompana was pringgan di ngacala. Nuju Raden Udawala. Mana teh Udawala anak Semar? Sumuhun. Nuju Raden Udawala. Lumampahing setengahing marga gaduh cicis ica sadayana kinten-kintena di mana ieu ragragna kapenak deui atawa moal. Aya geuning dina kandang teh ieu geuning numawi teh sansanata. Mau baju sore di baju ngabantun mung hiji-hijina samping hiji deui lamun ditinggalkeun eta samping keur tandon mah teu ngabantun lancingan teu nganggo bilih pun adih ka mana-mana. Tapi teu naon aya peribahasa dewek nulung kudu kana butuh nalang kana keur kana susah nganteur kana sieun mere caang kana keur poek lain. Ya jadi ayeuna maneh rek tumanya ka dewek pasualan duit maneh leungit diselingin jalan. Kenaon da kajadianna? Senen manis. Senen opat. Manis opat delapan. Sri lungu dunya larepati Sri lungu dunya ningang diragregatan. Nya yakin ari ragreg moal ka langit atanu. Jadi ieu teh duit jeung loketna nya katempo ku dewek mah. Nya sareng loketna. Ya bakal kabalik deui ka maneh, lamun balik deui. Nah bohong sia. Bangsat ka nyahuan ku aing. Bang. Ajal sia aing. Lumodar ku aing. Iya nu sok nipu. Meksya bangsat. Ayo. Ngaku-ngaku dukun bari jeung tebet cus tegableg elmu hayang untung bari enteng nipu unggul. Iya.
mantap ya. Ayuh. Ayuh. Ekling, ekling maun. Iya, ya, yang disebut ama kuaing. Ayuh. Ayuh. Ampun, ya, ya. Tung ampun-ampun tukang tipu sih, ngaku-ngaku dukun lepus ya. Dibawa kue nenek ke bapak sih, dilaporkan sih. Baik sih. No? Mikarunya sih, no? Hah? Disapu kuaing sekalian. Dihijikan kuaing. Nukia maka di arah rantep, nukia maka di taranya tanya, nunges pukuh ngarurugi masyarakat, ya, naik, apa nuju? Aduh, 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 eta ama geuning ngeper kiring senti eta gusti aing mah mane bau sadal nya anu lama burtana geuning tah kaciri ayeuna mah geus nembongkeun dirina ngaku ama-ama teh meureun ripuh teh teh ayeuna mah kulantaran kanyahoan eta na geus ngaku da ku aing mah karasa bau sadal. Hayo pulang-pulang kan duit batur. Beak kaya baeung kenyatu. Hei, gampang wae rusak. Wah, aduh aing teh bisa usaha mendeki aing kumaha atuh. Urus tuh nyung bapak ya, anak warah ya. Bangsa tunggu ya. Hayo, melo dalas ya. Melo jeung, ha. Melo. Aduh, melo siapa kan? Thank you.
Semara Badradaya kasumpengan hingkang putra utawala rawuh Astra Jingga. Aduh ayah anak jang anak ing anak bapak kunaon cu. Bapak teh istu ngerasa kaget naon anu jadi sabab kajadian anak usaha dikitu. Aya paribasa burung palung bodoh bulung da anak bapak aja. Beduh teuing anak ing anak bapak. Kajadian ku bima ka diri maneh. Geuning kieu anak ing anak bapak cung. Maka nyebut tong ditulungan ku naon ya? Uing. Kurang ajar ngerakeun, Pak. Ngerakeun kumaha dulu? Kumaha terek ngerakeunana, Pak? Ngajedog di hiji saung. Nu jauh ka ditu ka dieu di tempat liliwatan jalma. Asal aya jalma liwat di titah nyimpang. Coba cenah tamprakeun leungeun. Keukeuh, tuluy bari jenggot naon kitu? Ngilik kana kantong berjenggodok kantong. Gerak. Jalma nu cokot duit na tea kulantaran saking ku percaya nepi kalau bajal manusia sangsara gara-gara ieu manusia. Pan ieu jalma lain antep keuneun Pak. Nu matak model kieu. Aduh. Kan ulah disapih. Kurang ajar. Sabab harkat darajat turunan gumantung ka anak nu bisa mawa. Jadi sarua jeung urang ngaronyatkeun ajen bangsa gumantung ka urang sorangan. Jelas. Dilebah dia urang kudu boga rasa tanggung janab. Jalan. Iya. Kunaon cu? Kunaon? Kunaon jeung? Iya, Pak. Jadi ngaku-ngaku dukun. Tapi palsu. Gerawe. Lo baca manu sangsara? Ulah sok itu dulu. Ulah sok itu. Ulah sok ngerakin kanu jadi kolot jeng deui usaha nu model gitu. Teh. Ari bari jeng te barinya mah. Ilmu na nyata. Bari jeng ayak buktina.
anu kacidak pisan dilarana ku agama ku nagara nyaju. Sebab hal yang ngabalukarkan timbulna penipuan-penipuan tekurang-kurang loba jalma nu kabawa sakaba-kaba ku ucap manusia anu memang geus teu era-era deui ngakukeun dirina pinu nyuluh ku ilmu ieu nu didasarkeunana kana soal usaha saperti lain meureun ayeuna ieu teh ngerakeun mutlak anu jadi kolot. Ya sudah kalau di kumaha pak ya uing teh lebak enggak butuh banyak serangan uing teh di kolot uing teh cara dibere dari pagawean naon kitu pagawean da puguh oh, bisa ngahasilkeun nya mah sudah uing teh naktak mun kalaka nyeri uing teu kuat tempuh ieu uing urut naktak munak kuling ngawuluk nepi ka menyeluput padahal ieu untung pamajikan uing ari nyekel teraging diapung. Iya pak, ini menjadi sahabat. Ya sedihnya mak segala rupa gak ada sekabung gak rahasia mak sedih leh. No ayah, hari kerencan mak dapat buh nafsu ngarana. Ya hari di itu nak mah yang oma. Ya etak cimata lagi mesti jual kemari. Dah oh jual londoi tinggal cimata. Ditipukan ku dewet ulah salah tengok ucapkan. Cek dewet iya mesti tukang cai mata buaya. Itu. Jadi ku dewek teh ngahaja teu salah dia kata cai mata jeung dewek teh jadi buaya di lebah dinya. Jadi nu kitu disebut cai mata buaya teh nya eta mah aya mangpaatna heuh teu kajeun. Tapi nya urang teh pedang disebutkeun mecekil hasil di lebah dinya. Meunang beun dewek teh dua gantangan sapoe hari teh ngajual cai mata sorangan. Ulah dosa teuing hukumna. Aya mun aya teh sana kan. Wah, kecelakaan aja, Oman. Aya ditinggal angin. Nya ari butuh onangan angin. Muadang ah. Ini perlu angin. Nu kitu. Hampura wae bapak lengkung gara-gara gendah raja. Tapi nya darah di kumaha itu. Ah ngewa aing mah. Make rebeh kitu. Nah hari kitu aing resep ka beungeut na model kitu. Oh, goreng cara ceurikna. Eh. Lewe ngebegek juga berkat soek. Nah, meningun alus. Kurna lipat maneh ceuk make gaya atuh gerak tipu deui. Ambe dipikir resep ku jelema sugana nu nenyo milu ceuri kabeh. Marukana wae tukang potret. Marukana teh wae tukang potret pang aing ka pan kameramen. Waduh. Aing teh coba saha anu nyeun film. Anu nyeun film judulna Gledeg. Pan aing. Tah ari kitu mah Pak terserah lah. Terserah kepada bapak. Inilah tukang yang menjadi tipu. Burung palung bodoh gelong. Urang kudu silih hampura. Jeung dulur. Pek sing repeh rapihnya. Jung kajaro, jung kajaro. Kambang peniti, sadang sinebaran sari. Otok lawang sigotan.